anjir si neng encote euy bahan airana euy carakeun mah aku aing di oconan euy mesugan we euy atuh tertarikeun ke kami euy atuh euy untung we aya neng putat euy ngenal mana buta ih neng cut ya tuh kaditu jalan teh kaditu atuh itu emang cenah komajar cenah imah saung itu anu jelema bisa anu bisa pergi ke awewe karena usaha perkiraan aya mah jadi nyamang aja aya mang sok minang ka dia pernah memang mang doakeun nya itu udah salah di beger deui doakeun sing balik deui ka abi gitu mang nya lamun abi berberhasil jadi insyaallah abi ka bumi mang nyimpang nya nya kita tuh mangnya nya terus mang ya ayo kumaha cenah ning cut kumaha cenah ayo cek si mang itu mah dulu cek jelema teh pergi cuma bisa pokoknya mah urang mun ka yakin kabacaeun niatna naon mata urang ulah kudu boga perasaan buruk kok bakal kabacaeun ya sieun mah atuh kan niat ge beruing betul supaya sapi aing beule ka aing tertarik ka bitaeun supaya ulah ka wae kitu mah ya kitu kan ayo atuh ayo pokoknya mah usah ayo wae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bah, damang. Alhamdulillah. Majar cek abah di dia teh cenah, cek batur abah di dia teh bisa ngubaran laki anu sok beger karena usaha, karena bisa ngebalikeun di anu beger supaya yang hareup jeung balik deui ka kami. Emang bener bah di dia abah sok Gampang atuh nu kitu mah. Hayang kumaha atuh. Bah, abi kaya teh hayang salaki, cenah balik deui ka kami, dah usaha salaki kami teh minang beger teh mes-mes, karek erek beunta ka bengbat deui ku awewe nu sejen. Jadi sekali-kali bah salah kita beger wae. Tuh gampang nyai. Nu kitu mah hayang balik deui mah. Nyai ka dieu teh ka abah teh. Alhamdulillah abang geus mawa nyai teh da kusaba punya aib kata tanya mun kudu sedia payung sebelum hujan. Ayeuna teh abah abi teh alhamdulillah tos dipersediakeun cai mah nyanakna aqua. Gampang atuh nyai. Ieu caina teh nyai. Aya ku abah kitu ayeuna dibere mantra. Anu kat meulit ka ayeuna dijampean ku abah nyi nya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Minal ba'amrodi bi rahmatika ya rahman.